Sohibah 16 Paslun Bikak Bimil Ilmi Wa Ahli. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Paslun Ariye Tanji Pasal Bikak Bimil Ilmi tetap dina mertelakan ngagungkeunana ilmu wa ahlihi jeung ahlina itu ilmu. Iklam kanyahokeun ku anjeun bi anna talibal ilmi kana saenya najal ma anu nyupri ilmu. Layana lu eta moal meunang itu talib al ilma kana ilmu wa layan tafiu jeung moal manfaat itu talib bihi ku itu ilmu illa bitaqdimil ilmi kajaba ku ngagungkeun ilmu wa ahlihi jeung ahlina itu ilmu. Wa ta'dimu ustadi jeung ari ngagungkeun guru wa taukirihi jeung ngagungkeun anak. Wa ta'dimu ustadi jeung ngagungkeun guru wa taukirihi jeung ngamulyakeun anak itu ustad. Kila dicarioskeun lapat mawa salat. Mawa salat tepati-pati nepi jalma. Mawa salat tenepi jalma. Mawa salat tenepi sahaman jalma. Wa salat anu nepi kana tujuan itu man illa bil himmati kajaba ku ngahormat ka guru. Wa masa foto jeng moal gugur sahaman jalma sapoto anu lagrak itu man illa ditarbi jalmati kajaba ku ninggalkeun kahormatan. Coba gawe itu. Hadirin rahimakumullah. Dina ieu pasal Kiai Musonib tegesna Syekh Ibrahim bin Ismail bade ngajelaskeun ngagungkeunana ilmu jeung ahlina eta ilmu. Satu aja urang ngabahas kana ieu kitab, kana ieu pasal urang sudah terang heula ieu teh naon teh kitab naon di nu aya dina ieu pasal. Pembahasan kitab ta'lim teh nyaeta kitab ta'lim teh ngabahas pirang-pirang ngaji diri atawa ngaji hate sabab kalebet kitab naon kitab tasawuf. Salah sahiyosna ieu pasal sok geurawang baca pitang dimil ilmi wa ahlihi. Ta ieu pasal teh bade martelakeun ngagungkeunana ilmu jeung ahlina eta ilmu. Ilam bi anna talibal ilmi la yanalu al ilma wa la yantafi'u bihi. Tah, pikeun jalma anu nyumprih ilmu eta moal meunang ilmu anu manfaat kajaba ku ngagungkeun kana eta ilmu. Kumaha cenah maksudna? Jadi kieu upami urang hoyong nginginkeun ilmu anu manfaat, urang kedah ngagungkeun kana ilmu. Misalna ayeuna urang ngaos kana kitab Jurumiyah, terus urang teh ngaosna teh paduae nyepeng kitabna di jingjing, kan eta teh teu ngagungkeun kana ilmu sabab ari kitab teh kalebet kana ilmu. Teras we atanapi aya kitab imah kulal gorer di mana wae, tah eta teh teu kalebet kana ngagungkeunana ilmu. Maka di dieu lamun urang jalma anu nuju nyupreh ilmu hayang ngeunaeun ilmu anu manfaat, maka kudu ngagungkeun kana ieu ilmu. Seperti saha tah wa ta'dimu ustadi, seperti saha ahli ilmu teh ngagungkeun guru. Saha nu disebut guru teh nyaeta guru urang anu parantos masihan penerangan ngajar ka urang ngadidik dimimiti urang leutik nepi ka urang teh bisa nepi ka ayeuna. Tah eta teh kudu diagungkeun ku urang. Ulah ieu mah kalebet para putrana nya, para putra guru eta teh kedah diagungkeun ku urang sabab kalebet guru na deui. Ulah ieu mah urang teh ka guru teh ngomongkeun misalna teh ditukar. Tah eta teh teu cenah. Sabab naon? Eta teh aku matak kehalangan karena manfaat ilmu. Sok saha anu hoyong, saha anu ali manfaat ilmu di dieu? Aya teu hoyong manfaat ilmu, pasti moal aya sadayana ari hoyong ngikut manfaat ilmu anu manfaat. Nya kitu deui kudu ngagungkeun ka budakna guru. Teras wa taukirihi, sareng kudu ngamulyakeun ka guru. Ulah ieu mah aya guru teh nya leos we misalna teh teu punten-punten acak, teu sopan kitu kan, teu kaya kitu tah. Eta
teh mata kehalangan karena manfaatnya ilmu tapi coba yang terang mah sekeingin gitu terus Bismillahirrahmanirrahim dikawin duika akhir biasa disimpulkan nyaita wajib kajalma anu nyupreh ilmu lamun urang hayang ngekean ilmu anu manfaat kudu ngagungkeun ilmu jeung ahlina itu ilmu termasuk ngagungkeun guru jeung para putrana guru jeung kudu ngamulyakeun ka eta guru. Pertanyaan kedua. Lalu pertanyaan kedua, apa tanskirnya akan tolaka dari kauluhu illa bila nato lakalku? Warahmatullahi taala wabarakatuh. Mana suara wanita? Kelompok cik sudah tadi gaduhun ya. Dia santri putri itu mana? Yelena mana? Sok 1, 2, 3. Kudu dimikat ulah. Mikat ulah. Kosong. Suang suang yel-yelnya. Yo. 1, 2, 3. Satu kali lagi, mana suara wanita mana? Mantap, mantap. Kita mau bikin panas, kita mau. Atau sedang kalian atau segitu pengintip mengarip, mengaripkan. Kelompok putra kareknya kalmik suara di suara dari aduh punya kuah satu ya mantap sekali kelompok putra. Untuk selanjutnya kita lihat apakah kelompok putra yang akan tampil lebih baik daripada kelompok putri yang tadi. Inilah dia kelompok Abu Ubaidah mengirimkan seseorang yang sangat mahir dalam bidang pidato yaitu saudara Aris Rizwana atau dipanggil Digitos dan juga Aep Saepul Reza Epul deh Epul Saepul. Bangga